Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wilujeng kasadayana, mudah-mudahan sarehat sadayana. Kanggo pelajaran bahasa Sunda, ayeuna ngabahas ngeunaan waditra atau alat musik tradisional. Sateacan dikawitan karena pelajaran bahasa Sunda. Ayo orang ngadoa heula. Mari kita berdoa dulu. Robbi zidni ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahim. Amin. Salajengna ayeuna urang ngabahas kana waditra atau alat musik tradisional. Aya sababaraha alat musik anu bakal dibahas dina video nu ayeuna, tapi henteu sadayana alat-alat musik. Ieu mah aya sababaraha anu dibahas. Di antarana nyaeta nu kahiji aya calung. Calung teh mangrupakeun waditra atau alat musik tradisional. Anu mana ieu calung teh alat musik tradisional khas Jawa Barat anu dibuatna atau didamel tina awi atanapi bambu. Anu cara ngamainkeunana nyaeta dipuluk atanapi ditakol ku atanapi ngagunakeun alat anu khusus. Anu biasana tina kai anu dibelit ku karet atau napi ku lamak. Ye nami atau napi ye alat musik atau napi waditra anu namina calung. Anu kadua nyaeta aya celempung. Tah ye celempung teh memang alat musik anu jarang katingal, tapi ia termasuk alat musik atau napi waditra, alat musik tradisional anu mana ia teh celempung didamelna atau terbuat tina bambu atau napi tina tina awi gitunya. Nah, cara ngamainkeunana diantarana nyaeta di takol atau dipukul. Jadi bari salah, jadi ngagunakeun dua tangan. Anu hiji ditakolan, hiji sabari naon ngeunamina teh ngatur pengolahan suara gitu tina eta badan celempung. Nukat tiluna nyaeta aya suling. Tah ieu mah suling apa waditra atau napi alat musik tradisional anu memang kapake atau napi dina sagala rupa musik osok aya. Tah biasana suling teh didamelna dina bambu atau napi awi. Anu cara ngamainkeunana nyaeta di tiup sehingga ngahasilkeun suara atau napi suara. Anu salajengna nyaeta aya nu disebut karinding. Tah ieu teh karinding khas ti Jawa Barat. Nah, ieu karinding cara ngamainkeunana teh ieu teh nyaeta di ditepuk itu atau napi di takol ku sabeulah dina salah sahiji sabeulah na eta alat karinding anu carana tah tinggal nyaeta disimpen dina baham rada ditiup saali terus di takolan ku panangan anu sabeulah na sehingga ngaluarakeun suara takarinding. Nah, biasana ieu karinding teh didamel tina
kai atau apa tina awi atau tina bambu aya oge tina tangkal aren gitu nya tina pelepah aren nu salajengna aya kacapi tah ieu kacapi teh termasuk alat waditra itu waditra musik tradisional anu khas Jawa Barat anu cara ngamainkeunana nyaeta dipetik gitu nya dipetik aya senaran senar gitu nya saperti gitar tapi ieu mah ngademprak gitu dipetik anu salajengna aya rebab nah rebab teh ieu termasuk alat musik tradisional biasana ieu sapake dina gamelan. Anu mana cara ngamainkeunana nyaeta digesek saperti dina biola. Nah, digesekkeun aya senar kitu nya. Nah, digesek sapertikeun ngamainkeun biola. Tapi benten sareng biola. Digesek saperti biola. Rebab ieu dimainkeun biasana aya dina gamelan gitu. Salajengna aya nu disebut tarawangsa. Tah ieu hampir mirip sareng biola, sareng rebab. Gitu nya. Alat musik ieu sami dimainkeunana ku cara digesek gitu nya. Digesek seperti biola. Anu salah sahiji pananganana ngamainkeun senar anu kaitu salah sahijina ngagesekeunana aya tarawangsa anu mana terkadang tos langka gitu ya alat musik tarawangsa anu salajengna aya kendang tah kendang teh ieu salah sawiosna alat musik tradisional. Alat musik tradisional anu cara ngamainkeunana nyaeta di plak atawa nepi di takol kitu nya dipukul ku panangan kitu nya ditakol ku panangan atau dikeplak ku panangan anu salajengna nyaeta aya angklung. Tah ieu angklung ieu salah sawiosna waditra atawa alat musik tradisional anu dijieunna tina awi atawa tina bambu anu mana cara ngamainkeunana nyaeta ku di oyageun atawa napi di keunegeun digoyangkeun sahingga ngahasilkeun suara tina pantulan tiap-tiap bambu atau napi awi nu aya dina eta angklung sehingga ngahasilkeun suara anu salajengna aya goong nah ieu mah goong biasana didamelna tina logam besi atau napi kuningan biasana ieu sapaket sareng dina degung atau napi gamelan goong teh anu cara ngamainkeunana nya tadi ditakol gitu ku alat anu khusus anu salajengna aya anu disebut bonang tah bonang mah ieu salah sawies waditra atau alat musik anu biasana sapaket aya dina gamelan kita dina degung anu cara ngamainkeunana nyaeta dina ditakol gitu ku alat anu khusus dina bisa tina kayu, tina kai anu dililit ku karet jeung sajabi. Tah eta di antarana nama-nama atawa nepi ngaran-ngaran waditra atau alat musik tradisional. Tah ayeuna tinggal tadina buku paketna sok tinggal halaman 67. Tah halaman 67. Mika waruh ngaran-ngaran waditra atanapi alat musik tadi deh cocokkeun
Suling, angklung, rebab, kacapi, kendang, goong, bonang. Tah ieu nomor hiji naon? Tah di dieu misalkan tuliskeun di dieu nomor hiji naon. Nomor 2 naon? Tuliskeun di dieu luhurna. Atanapi nomor hiji di mana tah? Misalkan tayye nomor 4 suling, berarti nomor 4 tulis di dia suling nomor 4. Misalkan atau waktu atau langsung di dia dituliskan tena naon dia suling misalkan tadi dia langsung 4 ditandai wae kitunya. Nah itu teh alat-alat musik nya Waditra halaman 67 nya. Nah sakitu kanggo pelajaran bahasa Sunda nya sok dipelajari di rumahna masing-masing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.